Lek, cek abah oge. Serela. Asih nitis ing mustari muka lawang kabagjahan mugia pengawalas gusti nyarengan kaurang sadaya. Bismillah babuka basa, bismillah babuka carita, nu dibarengan kurasa kedudeh tur dicampuran kurasa kanyaha kalayan diparetes ku hate anu saleh. Beres cape nu geus kesang leleson bari guguyon malah mandar sing janten pangkega. Sarang deui kembang kadudeh mugia sing dibukakeun lawang kabunga sadagang kembang kaheman mugia sing dibukakeun lawang kabagjaan. Kabingah sareng kabagjaan urang sangatkeun wae kami keluarga besar Bapak Aib sareng Ibu Aib kali di Bapak Hajat Auge, Bapak Ian sareng Ibu Mira. Alhamdulillah ayeuna presensi urang kali anu di sepisanana urang doakeun nya bahnya. Mudah-mudahan sing janten urang kali anu saleh. Atuh diri mohon dinangis kebahagiaan, panjang umur, seueur rezekina kantosna mahabakti kang Ibu Ramana. Amin ya rabbal alamin sareng dagaran. Tah kitu mah. Pangkosna dina sawer panganten sunat ieu sanes aguh ku payung butut abas lah. Sanes gaduh pangabisa tapi mun ieu mah cecarekan ulah jadi tunggu sirungan jalan sipah. Nah, kitu rarasa bah. Ya pulang ae tapi ti abah ge ieu emak mohon karena kan merek disawerke mohon jadi nama diralat ke abah. Oh nah hak apa? Hah? Diralat? Itu kan bisa dilangsung wrrr. Oh ini kudu iya iya lamun kudu ayah yang mana mohon kacan instruksi diawurkan tau gak diawurkan ya iya soalnya abah ge rek nyawer. Oh abah rek nyawer? Nyawer. Wow gede milik si dede disawer oke ku abah. Tapi pengumuman ya Pak, saatos nangke diawurkeun ulah sorong-sorong, ulah bajungkir balik. Mohon, pokoknya mah sing tartib we. Gimana sih aman? Sih aman. Urang kami tang kancah. Kada setuju. Urang kami kana waktu poho. Bun, resap bun. Kanu maha agung rupa kuman pun payak pun jelek ga jelek sakur kesana melar kumelar kawasana pun sapun kanu maha agung rupa kuman pun payak pun jelek ga jelek sakur kesana melar kumelar kawasana. Di langit peting karetip, di bumi peting kulisik kumelit di alam lahir. Bari puji sihing gusti maca ayatna alhamdulillah alhamdulillah. Bari puji sihing gusti maca ayatna alhamdulillah alhamdulillah. Raja, raja doa, doa medal, mari Allah. Dina hati anu wening, dina rasa nur masa. Dina hati anu masket, dina iman, dina Islam. Nabi Muhammad panutan kitab Qur'anul Karim, nu agung Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mangga ayeuna abah. Ya lek mohon sabah ya. Ka Cepandi nya, Teh Cepandi. Ya. Bismillah damel witan mugi Gusti nang tayungnya. Nu di sepitan salamat asep ayeuna nyumpona kana janjina
pahili omat ulah bade lali kana pare tati gusti urang belok pahili ya robbal alamin mugi gusti nang dayungan ketong wak stop bola sabar lah tangtosna keduh diitung abah alek rek ngitung ngitung lah alek bola abah rek ngitung lah abah beberes lah abah beberes lah siapkeun heula sawerana tenang cep so siapkeun beberasi lah, soalnya bisa sok Alex suka siku. Eh? Sok keluarkan lah. Ayo tuh. Tas disiapin di Banjaran gini. Hah? Tunggu ah, cicing tukang kamera orang itu. Siji. Nah, sok. Iya nepi katilu. Nepi katilu. Kade ulah sili surung ya. Ulah wakanya bu. Ulah wak. Kami di kemana? Hiji setengah. Nah. Dua. Hiji deui lah, hiji deui. Dua saparapat. Eh, nah jadi murah. Dua setengah. Nah. Bagian apa? Tilu nama nah, dewasa Alek mah ngalamikeun. Nah. Janten dilu kana ku abah nya. Salah. Alek lagi dilatih. Ya, kalam, kalam. Tenang, pokona mah tenang. Dilu na ku abah. Nah. Ya. Ti. Ih, kalakah nyanyi. Kuma apa? Oh, benar, benar, benar. Kahayang teh tilu, atau tili ya. Bukan nama tenaga lah, ya. Kita. Ari Alek Lila, Ari Abah Lila, teh menang. Oh, cek apa? Siap, kerek tili dua kali. Tilu di awur-awur, duasa di awur-awur, peasa di awur-awur aduh di awur-awur lala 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 aluwi di awur-awur tokecang paling pendek pojok angin kacang angin kacang sama liung kosong beri bisa rakit komoko wadah bakar tuh malah nyeri ku banyakin duit tak di awur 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 duit tadi awur awur dur awur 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 duit tadi awur awur lajeng awur kene bang ya kene aya kene